Lah, acara selanjutnya ialah acara inti, acara anu ku urang ditunggu-tunggu ialah Tablighul Islamiyah wa Mau'izatul Hasanah. Insyaallah akan disampaikan oleh mubaligh kita dari Dermaga Bogor kepada Al Mukarram Kiai Haji Iqbal Iskandar atau yang dikenal dengan Ki Bedug. Kukituna kabar jamaah sadayana urang dangukeun guru urang anu bade masihan ilmu ka urang sadayana. Untuk Kiai Haji Iqbal Iskandar atau yang dikenal dengan Ki Bedug, waktu dan tempat kami persilahkan dengan segala hormat. Ya Rabbi bil Mustafa Allahumma qasidana Allah ya Allah wa ghfir lana ma madha ya Karami Allah ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hija. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah wa mamati lillahi rabbil alamin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala nabiyyuna wa habibuna Muhammad, inna rajaba syahrullahi wa sya'bana syahri wa ramadana syahru ummati. Wa qala aydan man fariha bidukhuli ramadana harramallahu jasadahu ala niran. Wa qala sayati zamanun ala ummati la yabqa minal islami illa ismu wa la yabqa minal qur'ani illa rasmu wa masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda wa ulama'uhum syarru man tahta adimis sama min indihim takhrujul fitanu wa fihim ta'ud. Al mukarramun wal mukhtaramun, nu mulia nu dipihormat nu ditedapi doana kasadayana para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para guru, para kasepuhan, bil khusus anu aya di wilayah Sukamana, Salimah,
Besami hadir hapunten di disebatan hiji-hijina, mudah-mudahan tengirangan rasa hormat sareng ta'zim pribados kasadayana. Utamina pisan tipayun urang sami-sami doakeun heula mugi guru-guru urang, sepuh-sepuh urang sing diparanjangkeun umurna, disehatkeun jasmani sareng rohanina, ditambih kabarokahan kemuliaan dunia akhirat. Turnaon rupi nu dicita-citakeun kumarantenanana sadayana dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Daya ciri urang dia cinta ka ulama ngaminan lagi mengetarik. Didoakeun nu ngaminan sing jadi ahli surga. Oh, ka ciri amin kapaksa mah beda ngagorowok. Akhirul kiram pimpinan acara, para qori yang telah membacakan ayat-ayat suci Al-Quran, segenap para panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj Nabi kita Nabi besar Muhammad, dan seluruh lapisan masyarakat salimah beserta para donatur yang telah menyisihkan sebagian hartanya diinfakkan untuk membantu terlaksananya acara pengajian di malam ini. Mudah-mudahan non rupi usaha serang pengorbananana dibalas ku Gusti Allah dengan pahala yang berlipat ganda dari dunia sampai akhirat, amin. Dudi hormat aparatur pemerintah, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah beserta ibu kasadayana, bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah, calon haji, calon hajah, calon-calon tamu Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi ieu nu halal hadir dina wengi ieu nu can arangkat ibadah haji uwi hadir ti dieu sing aya panggilan ti Gusti Allah keur ngalaksanakeun ibadah haji. Ibu-ibu hoyong naik haji ka dieu pindah ka hareup. Teu hayang aing naikkan haji mah. Hayang-hayang ai daftar henteu. Kos jelema muriang berangkat ke puskesmas diuk na bangku ai daftar henteu kalau ket dipanggil moal ku dokter. Tong melotot ka dokter da urang can daftar leres. Ceuk ibu can boga duitna, can aya acisna rek daftar make naon. Can aya artosna ulah waka dongkap ka yayasan, ulah waka daftar ka KBIH, daftar heula ka Gusti Allah yang punya Mekah, Allah yang punya Madinah, Allah yang punya alam semesta, Allah yang menghidupkan kita, Allah yang memberikan rezeki kepada kita. Urang mah tinggal ikhtiarna maksimalkeun ngadoa sing khusyuk, sing tawadhu, sing istiqomah. Ceuk guru urang salah sahiji waktu diijabah doa itu adalah nisful lail, tengah malam. Sok harudang di beuting. Alhamdulillah. Sok ajarai nalawudu apa ki'i? Tanya iya wer ki'i teu gisang-gisang acan. Tapi sim kuring yakin orang dia mah nu halatir sadayana ahli tahajud, amin. Para pemuda-pemudi santriyin wal santriat rahimakumullah dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dipayun salaku tata kehormatan dina agama urang nu mulia, mangga urang mimitian ieu carita kumanjatkeun puji sareng syukur ka hadirat Allah nu Maha Ghafur. Alhamdulillah urang sadayana masih dipaparin panjang umur, sehat walafiat, masih diberikan anugerah kesempatan waktu yang sangat berharga ini untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan calikna urang di tempat mulia ieu sehingga jantankeun wasilah sareng sababiah kana turuna rahmat panghampura serta ridho Allah keur urang sadayana. Salawat dan salam mugi dihaturkeun ka junjunan alam nu mulia Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi besar Muhammad, tegakantun ka para kulawargina, para sahabatna, sareng urang nu janten umatna sadayana sing kengeng syafaatul uzma, pertolongan yang agung dari baginda Rasul nanti di yaumil kiamah. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, malam ini kita sedang memperingati diisrokan dan dimi'rajkannya manusia pilihan Allah.
manusia yang paling dicintai Allah, manusia paling dimuliakan Allah. Kangjeng Rasul mah disebat nage Habibullah, Habibur Rahman, kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Nabi kita 63 tahun usianya, dibandingkan dengan nabi-nabi terdahulu. Nabi terdahulu ada yang usianya hampir 1000 tahun, bahkan ada yang sampai 1000 tahun. Nabi Adam wae dina kitab Fawaidul Mu'in yuswana 837 tahun, 1000 kirang sekedik. Bahkan tinggi badan Nabi Adam itu 63 hasta, menurut di meteran di zaman ayeuna kira-kira 30 meter lah. Bisi ibu bapak hoyong terang 30 meter, tapi yang listrik sisi jalan itu 10 meter. Berarti Nabi Adam jangkungna 3 lipetan tiang listrik. Lebar dada lagi hampir 12 meter. Ibu-ibu sing harulang ngebayangkan etana segede naonnya duka. Manusianya tinggi besar, usianya panjang-panjang, tapi umatnya tidak sebanyak umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan umat Nabi Musa, umat Nabi Isa, mereka berdoa kepada Allah ingin dipanjangkan umur, ingin menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kangjeng Nabi Adam keur nikah jeung Siti Hawa, mahar nage harita Siti Hawa nyuhunkeun ka Nabi Adam hoyong dipangbacakeun sholawat ka kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini menandakan bahwa Nabi kita adalah manusia paling dimuliakan Allah. Saking muliana Nabi urang, kesang nage kangjeng Rasul mah leuwih seungit tibatan minyak kasturi. Kesang urang seungit naon? Kangjeng Rasul lamun berkeringat, lamun kesangan, sahabat berebut pak, ingin mendapatkan keringatnya Rasulullah. Lamun orang kesangan ulah batur anak serangan ge mabur ngajauhan. Ludah Nabi jadi obat. Ketika Nabi hijrah dari Mekah ke Madinah, didampingi oleh sahabat tercintanya Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Nabi dikejar-kejar saat itu oleh pemuda kafir Quraisy. Nabi naik ke Jabal Sur dan keluar bedungan can. Di Jabal Sur sampai ke atas, pas mau masuk ke gua, Abu Bakar Siddiq minta izin sama Rasulullah. Ya Rasulullah, saya minta izin ya Rasulullah, saya boleh masuk duluan? Mau apa kata Nabi? Saya mau bersihkan dulu bagian dalam gua ya Rasulullah, takut ada kotoran di dalam. Oh silakan kata Nabi. Abu Bakar Siddiq masuk, ketika sedang membersihkan bagian dalam gua, tangan Abu Bakar Siddiq disengat kalajengking pak, langsung hari takene bareh burung. Saking tidak mau merepotkan Rasulullah, tangan yang disengat kalajengking disumputkan gua Abu Bakar. Silakan ya Rasulullah masuk, sudah saya sterilkan ya Rasulullah, sudah saya bersihkan bagian dalamnya. Nabi lihat wajah Abu Bakar pucat. Nabi tanya, Abu Bakar kamu kenapa pucat begitu? Kayak orang ketakutan. Apa kamu takut dikejar orang-orang kafir Quraisy? Tidak ya Rasulullah. Atau kamu khawatir karena meninggalkan keluarga? Tidak ya Rasulullah. Kenapa wajahmu pucat begitu? Baru Abu Bakar Siddiq mengeluarkan tangannya. Ini ya Rasulullah, tangan saya tadi di dalam disengat kalajengking. Nabi ambil ludahnya sedikit, dioleskan, cager hari takene. Ludah orang jadi naon. Ya Allah karim subhanallah. Tapi walaupun Nabi manusia paling dicintai Allah, manusia paling dimuliakan Allah, tetap saja dalam hidupnya iman dan sabarnya Nabi diuji oleh Allah. Bahkan kangjeng Rasulullah memeh lahir ke alam dunia baru 2 bulan dalam kandungan ibundanya Sayyidah Aminah, ayahandanya Sayyid Abdullah meninggal dunia. Nabi lahir sudah dalam keadaan yatim. Yuswa 6 tahun menyusul ibundanya meninggal dunia, Nabi sudah jadi yatim piatu di usia 6 tahun. Lalu siapa yang ngurus Nabi? Ada kakek tercintanya Sayyid Abdul Muthalib.
diurus ku akina, dirawat, ditatap, diusap dengan penuh cinta dan kasih sayang. Makanya terwariskan sampai hari ini ke kita. Di urang aya bahasa sok leuwih nyaah ka incu tibatan ka anak, beres Pak? Eta mah boga kadaharan ngan diteuteun jeung sadi mak jeung incu. Eta abah tiap balik gawe ngan meuli cocooan jeung sabah jeung incu. Makana wajar kolot urang baheula lamun arondangan kanu hajat sok marawa sapu tangan bah. Kanu hajat ngaleos ke dapur buru-buru diamparkeun papai, swajid, ali dibuntel wah asupkeun ka jero kutang. Balik ondangan cek salakina aing curiga ieu pamajikan balik ondangan kunaon kutang aja ngagedean kitu. Pas dibugakeun horeng aya wajid jeung ali inget ka incu. Bahkan nyunatan budak baheula mah pan suku bengkong. Bengkong teh ti tatar Sunda eta teh singkatan ngejebeng ngahareupan nu ngongkong. Sanu ngejebeng budak da nyeri di hitan. Anu ngongkong akina balik ti mushola kokolor teu dipake ngalahun incu ku bengkong titah nutupan banget budak salah ngangkat samping. Alakah nu manehna nu diangkat. Ai budak ti handap ka luhur katutup rapi nu siabah nongtot. Bengkong tukang heureuy cek bengkong pan ieu budak gede amat pestol ditekenkeun saeutik beureun heureuy karasa tiis ngerenyeg ulah ya nu aing mah geus disunatan teh jadi ngalahun incu nepi ka balik deui baru dua nabi sama kakeknya pun meninggal dunia Pak di usia 8 tahun Nabi sudah tidak punya ayah tidak punya ibu kakek pun meninggal. Lalu siapa yang ngurus Nabi? Ada paman tercintanya Sayyid Abu Thalib. Diurus ku mamang. Pamannya orang kaya, kakeknya orang terpandang, tapi Nabi tidak dimanja oleh kakek dan pamannya. Justru Nabi dididik supaya menjadi pribadi yang mandiri. Nuju alitna Kanjeng Rasul pernah ngepar doma, ngangon doma. Gede saeutik dibawa dagang ke negeri Syam, belanja dari seorang saudagar kaya di Mekah namanya Khadijah binti Khuwailid. Jalan Rasulullah dengan pamannya pulang dagang setor. Sayyidah Khadijah melihat harta kekayaannya makin berlimpah, akhirnya penasaran, iya Muhammad pas kumaha si dagangnya kok jarang rugi, untungnya besar, membawa keberkahan. Pas ditingali diintai dari kejauhan, ternyata Nabi manusia paling jujur, manusia paling ramah, Nabi manusia paling hebat menghadapi konsumen. Akhirnya orang berbondong-bondong belanja kepada Rasulullah. Maka disitulah hati Sayyidah Khadijah makin tertarik kepada Nabi. Ketika usia Nabi 25 tahun, Sayyidah Khadijah saat itu usianya sudah 40 tahun, selisihnya 15 tahun Pak. Sayyidah Khadijah dongkap ke Rasulullah ngalamar Kanjeng Nabi. Nabi mah dilamar ke Sayyidah Khadijah. Dan ternyata setelah menjadi istrinya Nabi, Sayyidah Khadijah akhlaknya sangat mulia sampai mendapatkan gelar Ummul Mukminin, indungna sakabeh jalma nu iman ka Allah Subhanahu. Insyaallah ya ibu-ibu anu solehah di akhirat bakal nuturkeun Sayyidah Khadijah lebat ka surga Allah. Amin. Dan dicirian ku Kangjeng Nabi istri anu solehah teh hiji dawamul haya min zaujiha, istri yang bisa mempertahankan sifat malu di hadapan suami sampai akhir hayat. Tolong ibu digaris bawahi. Era kasalaki teh lain keur anyar panganten wungkul. Kerajar panganten mah bahasa tadi meningeunah kadengin meni papa, papi, api, ami, mih, bihun kabeh borong. Borosot teh anak hiji mulai kurang sopan ka salaki nyebut nanti bapak sia. Ke salaki ka pamajikan jadi emas sia. Kau melebah malam minggu salaki balik usaha teu mawa duit isuk-isuk lempang hareupeun pamajikan cek pamajikan reka mana roromehe. Cek salakina ka cai buhangser. Awas hati-hati, ini bibit penyakit. Karena saking indahnya ajaran Islam, bahasa saja kita diatur oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Qulu qaulan kariman, qulu qaulan layyinan. Ucapkan dengan bahasa yang mulia, ucapkan dengan bahasa yang lemah lembut. Insya biasana ibu liwat hareupeun salaki keur anyar panganten baheula meuni bari dodongkuan punten gini ngalangkung. Cek salakina meuni sopan pamajikan aing meuniasa jadi raja. Ayeuna mah salaki nyang hunyar nalawang panto ibu rek liwat kedang halangan boro-boro punten gajleng di lengkahan. Kadang-kadang di korehan make suku cokor ta cokor. Aya nu kitu aya. Astagfirullahaladzim. Rek ibuhan dahar mawa kobokan mending ngadeg-deg baheula mah pas siga suster ngeson. Ayeuna salaki rek dahar kobokana eueuh mah kobokana mana ieu nyokotna emer. Ieu cenah lapna eueuh peperkeun kana pitis. Sayyidah Khadijah, Bu, Ibu. Sayyidah Khadijah kalau Rasulullah mau keluar dari rumah digendeng pananganana ku Sayyidah Khadijah. Nabi mau berangkat ke masjid, mau berangkat perang, mau berangkat dagang, digendeng panangan di lebat bumi sampai ke Batu Arab. Ibu asok itu tara kasa lagi hiji nah. Nabi kalau pulang dari mana-mana, Sayyidah Khadijah sudah berdandan rapi bagaikan seorang bidadari, bersolek, berdandan, baju yang paling bagus dipakai, menyambut suami tercinta datang pulang dari tempat aktivitas. Dengan senyum lebar, Nabi datang langsung dicium pandangan Rasulullah, dicium pipi Nabi, saking dedehna kanu jantan caroke. Ibu esok itu alhamdulillah we. Ieu mah kumaha atuh salaki datang lain disambut tiung lepas buuk mun siga jarami dicakaran ku hayam. Salaki balik gawe kapanasan di jalan ningali pemajikan tika jauhan langsung maca ayat kursi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Perang sana mah lampir bareng hareupeun. Ai di deukeutan pamajikan Umi sia sing bener dangdanan teh atuh ngerakeun wae era-era ku tatangga atuh. Kunaon ieu Kang? Eta kutang begat sabeula. Tinggal jawabnya bisaan, Bang, jangan lihat utangnya, yang penting rasa nyambung. Astagfirullahaladzim. Salah kita ngomong-ngomong rasa. Sayyidah Khadijah ketika akan meninggal dunia, Pak, menjelang datang sakaratul mautnya, saking mempertahankan sifat malu di hadapan suami, mau pinjam sorban Rasulullah, tewantunan nyarios langsung dipanggil putrina Sayyidah Fatimah, neng ke dia sekedap umi bade peryogi. Sayyidah Fatimah menghadap kepada ibundanya, pada ayah naon umi pangsaurkeun ka Rasulullah ka ayah anjeun, pangdugikeun ka Kangjeng Nabi ka cerogi umi, ieu awak mamah geus lemah, geus teu walakaya geulis, bisi kabujang dongkap malaikat Israil nyabut nyawa umi, ieu sementara kain kafan belum ada. Umi takut dengan siksa kubur, umi takut dengan azab kubur. Tolong sampaikan kepada Rasulullah. Umi malu mau bilang sama beliau, umi mau pinjam sorban beliau yang suka dipakai ke gua Hiro kalau menerima wahyu dari Allah. Saking isin ke Rasulullah hujatan caroge rek nambut sorban caroge tewantunan nyarios langsung, Pak. Maka Sayyidah Fatimah menghadap kepada ayahandanya, Nabi kemudian menghadap kepada Sayyidah Khadijah. Apa kata Nabi? Sayang, buat apa engkau mau pinjam sorban saya? Tolong ya Rasulullah, kalau saya dimatikan hari ini, tutup badan saya dengan sorbanmu ya Rasulullah, karena badan saya sudah lemah ya Rasulullah, sedangkan kain kafan belum ada. Apa kata Nabi? Sayang, jangan khawatir, semua amal kebaikanmu tidak ada yang sia-sia, semua sudah dicatat Allah. Walaupun sekarang kain kafan belum ada, malaikat Jibril sedang turun dari sorga membawakan kain kafan spesial untukmu wahai istriku tercinta. Tuh memeh maut ge geus dibubungah ku bungahna kenikmatan surga. Kain kafana ge boeh nanti surga. Kenapa? Perjuangan Sayyidah Khadijah sangat besar untuk Islam.
Makanya di tahun itu terkenal dengan nama Amul Husni, tahun sedih. Sedihnya Nabi, satu, ditinggal oleh Sayyidah Khadijah, ditinggal meninggal. Yang kedua, pamannya juga sama di tahun itu meninggal dunia. Nabi sedih ditinggal dua manusia yang sangat besar jasanya untuk Islam. Ini janji Allah, in tansurullah yansurkum. Siapa orang yang menolong agama Allah, hidupnya dunia akhirat akan ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Saya mau tanya ibu, Bu, lamun ibu mau tiheula kira-kira salaki ibu sediheun apa atuh? Ning beda, Pak. Kangjeng Rasul ditinggal maut ku Sayyidah Khadijah sedih. Nah ibu lamun maut tiheula salaki makin ngajawab atuh. Inilah berarti kita belum seperti Sayyidah Khadijah, tapi insyaallah kita bisa mencontoh akhlak beliau yang mulia. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Ya Bapak sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka satu saat Nabi sebelum diangkat menjadi seorang Nabi dan Rasul, mulai Nabi banyak menyendiri, naik ke Jabal Nur. Tadi mah Jabal Sur, ini nama Jabal Nur. Di luhur nyepen sorangan di Gua Hira. Dongkap malaikat Jibril diutus Allah untuk menyampaikan wahyu kepada Nabi. Bahkan para aulia Allah termasuk Wali Songo yang menyebarkan Islam di tanah Jawa, ketika muraqabahnya kepada Allah, musyahadahnya kepada Allah, uzlah nak kemana? Neangan tempat anu rehe, jauh dari keramaian, naik ke gunung Sunan Muria. Di Gunung Muria Syarif Hidayatullah Nabi menang gelar Sunan Gunung Jati di Gunung Jati di Cirebon. Sunan Kalijaga sampai dapat gelar Sunan Kalijaga di pinggir kali. Ketika berguru kepada Sunan Bonang, diijazahkan satu doa, Allahumma ij'alni saburo waj'alni syakuro waj'al fi aini sagiro wa fi a'yunin nasi kabiro. Cek Raden Syahid Qabil Tubah ditampi ku api, dibawa Raden Syahid ke sisi wahangan, itu Sunan Bonang ditancapkan sisi wahangan. Cek Sunan Bonang diuk dia didinya, namun dia hayang lulus jadi murid kula rek dakwah Islam, kula rek keling Nusantara, sanungtung kula can balik ke ieu tempat, dia ulah wani ngeser ke ieu tempat walaupun hanya satu langkah. Siap laksanakan bah. Calik Raden Syahid di sisi wahangan sampaikan ka 3 tahun. Lukutan awakna. Sunan Bonang uih deui ka dinya, awak Raden Syahid geus pinuh ku lukut, makana wajar sampai mendapatkan gelar Sunan Kalijaga. Di urang gelo bapak nunurutan ngan tibalik Sunan Jaga Kali. Karieun nyekel jejer sisi wahangan. Aya dosok musab aya. Sarua jeung uing dosok musab. Keun eta mah hobi, nu penting teu ninggalkeun ibadah insya. Datang malaikat Jibril. Kita datang malaikat Jibril langsung menyampaikan kepada Rasulullah, ya Muhammad, Iqra, wahai Muhammad, baca olehmu. Iqra ya Muhammad, Iqra ya Muhammad. 3 kali disampaikan malaikat Jibril kepada Nabi. Temasihan tulisan nanaon, Nabi bengok. Cek Nabi ma Nabi Qori ya Jibril, apa yang harus saya baca wahai Jibril? Baru malaikat Jibril jawab, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam. Surah Al-Alaq ayat 1 sampai 5. Alhamdulillah ibu-ibu meuni arapaleun kabeh. Eta teh juz 30 berarti ibu geus hafal 30 juz. Amin. Dan di abdi mah apa nu sok diapalkeun teh surat langganan kuliah we jeung kulhu. Tapi kang imaman tingoran tapi ka kolot ngan kuliah we jeung kulhu terobah-robah. Imam keluar ti mushola budak orang kendariuk hareupeun mushola cek nu hiji bade ka mana Pak kuliah. Mulih ti mana Pak kulhu. Akhirnya Nabi dakwah Islam, maka disitulah terpecah manusia. Ada yang pro dengan Rasulullah, menerima dakwahnya Nabi, mereka beriman kepada Allah dan Rasulnya.
sebagian ada yang menolak dakwahnya Nabi, ajakan Rasulullah untuk beriman kepada Allah. Bahkan pamannya sendiri yang bernama Abu Lahab tidak menerima dakwahnya Rasul, malah memusuhi Nabi. Sudah berkali-kali mengadakan percobaan untuk membunuh Rasulullah, Nabi kita yang mulia. Itu pamannya, tapi Nabi tetap sabar, berdiri istiqomah mendakwakan agama Allah Subhanahu wa taala. Karena sin goreng salut, alhamdulillah saking setengah wengi urang salimah bertah kana ngaji, alhamdulillah. Ciri urang dia salah labar, nu kurang sabar mapan diuk penting saeutik teh bujur panas. Teh usad isad gusar geser neangan sendal pura-pura kacai ujung-ujung nama korolos balik panggelang. Sok aya nu kitu. Ya datang ka imah panto imah can dibuka tiung lalu pasan ti heula hareudang. Peluwer alung-alungkeun kana kastop. Teu nyawa beres mukaan tiung aya RT namu assalamualaikum ngitipna jendela hi aya Pak RT. Rek nyampurkeun RT keluar nyabak sirah beureun teu make tiung era nyokot tiung tina kastop bari leumpang teu dicileuk heula. Teu nyawa tiungna lesang murag do kacokot sempak salakina. Tengplekeun asirah. Mugakeun panto RT bari tungkul seserian eta RT. Urang si RT seserian wae tinggal di kana kaca pas nyiluk innalillahi. Kunci panto teu keluar deui. Makanya Nabi sampaikan as-sabru awwalul ibadah. Sabar itu awalnya ibadah. Artinya apa? Dasarnya ilmu barengi dengan sabar. Diuji sabarnya Nabi. Satu saat Nabi berangkat ke masjid. Mun urang pada berangkat ke masjid kadang nabuh bedug heula di masjid. Sarua jeung bedug sarua. Khusus ibu-ibu saya minta tepuk tangannya biar meriah. Terima kasih ibu-ibu, terima kasih. Percis anak TK. Emprak-emprak. Dan nabo bedug teu semarangan atuh aya carana, betul. Kita kan dulu diajarkan oleh guru kita. Ceng, rek nabuh bedug mah ieu mun dohor 4 kali tong loba teuing. Asar 4 kali, isya 4 kali. Eta teh isyarat karena jumlah rakaat salat. Oh gitu. Mun maghrib awalna panjang ujungna 3. Mun subuh awalna panjang ujungna 2. Dengikeun geus goreng dohor. Terus 4 kali. Asar, isya, sarua. Subuh hampir mirip yang maghrib tapi ujungnya 2 kali. Di macan bisa nabuh bedug main peladung wae. Yakin nabuh bedug direbut panakolna. Uing nabuh bedug ge dah. Yakin nabuh bedug moal kadenge. Teu make aturan nabuh bedugna sakadaekna. Ibu kalau luar kabeh dak jelema gelong adalah subuh-subuh sebut lagi jelema gelong ya ki asup ka mushola ngahureugan sampai kerek adan da ulah nabuh bedug karak nyekel mik diudang ke budak urang direbut mikna uing adan ki sakalian dah ngas duk ake mah diuk ake di juru iku leuweung teh adan Allahu akbar Allahu akbar Allahu Aki-aki teh budak teh ngeunaheun adzan mah. Ngan aing nyeri hate diri sepak. Diuk deui ka juru.
ayu kekeluwengan adzan menit panjang ai lebah hayya ala sholah panjang teuing poho kana tungtungna hayya ala sholah agi-agi hudang jang ning hayal sholat akbar orang kawalat sataku aki-aki tak sing kahadenya ka kolot ka guru ka sepuh kudu sing tawadu insya syariat moal aya anak lamun teu aya kolot leres ibu hamil 8 bulan capek teh abdi pernah naroskeun ka istri umi ai hamil capek kumaha ngajawabna abi lamun hayang nyawa capena kereuneuh talian dulangna beuteuh hayangnya hopa 8 bulan orang ngalian dulangna beuteuh betul bengkung awak urang ai ngalahirkeun nyeri cenah mah kumaha ngajawabna setengah mati. Kenapa? Karena banyak ibu-ibu tidak sedikit yang melahirkan ada yang sampai meninggal dunia, betul, karena saking sakitnya melahirkan anak. Makanya pantas Rasulullah bagi anak yang durhaka kepada kedua orang tua, jangankan masuk surga, ngambil sesengitan surga di akhirat mau dipasian ku Allah. Salah satu qad haramallahu alaihimul jannah, 3 golongan manusia yang diharamkan masuk surga Allah. Hiji akul walidain, anak yang durhaka kepada kedua orang tua. Kedua mudminul khamra, orang yang membiasakan minum-minuman keras sampai meninggal tidak pernah tobat dari dosanya. Kecuali mereka yang kembali kepada Allah, yang bertobat dari dosanya, memeh mautna dihampura ku Allah, insyaallah eta mah dihampura dosana, bakal bersih dosana. Amin ya rabbal. Yang ketiga ad-dayus alladzi yukiru fi ahlil khaba'ith, orang tua membiarkan keluarganya berbuat maksiat jadi cara. Seorang suami membiarkan istrinya membiarkan aurat di hadapan laki-laki yang lain, tidak dilarang. Orang tua dan suami yang seperti ini, jangankan masuk surga nanti di akhirat, ngambil sesengitan surga, mencium wangi surga pun tidak akan diberikan oleh Allah. Naudzubillah ini. Insyaallah urang masing sarolehah sadayana. Amin. Komo usum nyiram nyabunya, penyakit darah ratang ada rada. Nempos sangu bau, nempos salaki ijit. Ningali mitoha liwat asa yang utah. Tapi nempos duit mangre molotot. Dan pernah ngadenge aya ibu-ibu keur nyiram ewak kana duit can pernah. Tuh kali-kali ewak teh kana duit atuh cek salakina lumayan sing lila we nyiramna. Maka di sini ada tarbiyah dalam Islam. Saking baik guru-guru kita mengajarkan kepada kita, ibu nuju hamil mohon pangarsa kiai sabaraha sasi 4 sasi terus karaos gerak puguh ieu teh cenah keur usik wae dina rahim sok gerayakeun walimatul hamli walimatul butun salamatan kandungan osok ngariung 4 bulan jadi osok hebatnya kararuat uyuhan teh cangkeul ngariung 4 bulan teuingan di bertah ya ngaji paling biasa ngariung 4 bulan. Apa yang dibaca Al-Qur'an Surah Yusuf, Maryam, Tabarok, Waqiah, Ad-Dukhan, Al-Kahfi, Surah Yasin. Ada yang sampai 1 khatmil Quran. Ini tarbiyah qoblal wiladah. Ada edukasi, ada tarbiyah sebelum anak lahir ke dalam dunia. Iya hebatnya Islam. Anak can lahir di jero kandungan kene sudah direkamkan Al-Quran. Kenapa Al-Quran yang kita baca? Kita sadar diri, kita ini makhluk yang diciptakan Allah. Allah itu Khalik yang menciptakan kita. Apa salahnya ketika anak ditiupkan ruh, dihidupkan oleh Allah anak kita di rahim ibu, disambutnya dengan kalam Allah. Makanya Sayyidina Ali pernah mengatakan, orang yang membaca Al-Quran lamun di jero salat sapurupna dibalas 100 pahala. Di luar salat punya wudu dipegang Al-Qurannya 1 huruf dibalas 50 pahala. Di luar salat buka wudu tidak dipegang Al-Qurannya, kita masih membaca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin dan lain sebagainya, 1 huruf masih diberikan 10 pahala. Alhamdulillah, Masya Allah. Ini Al-Quran itu al-muta'abadu bitilawati, hanya dengan membacanya saja kita sudah diberikan pahala oleh Allah. Apalagi paham dengan tafsirnya, diamalkan dalam kehidupan kita sehari-hari, ini apalagi lebih utama.
Makanya gening alhamdulillah setiap ada acara apapun kita selalu diarahkan oleh guru kita untuk membaca Al-Quran. 7 bulanan nu diawaskeun lagi Quran keneh wae. 9 bulan ibu siap-siap akan melahirkan anak. Di sini sampai menaruhkan nyawa. Maka cinta dan kasih sayang kita suami kepada istri Pak sama, bukan hanya istri yang harus malu sampai akhir hayat di hadapan suami. Suami pun harus menjaga kasih sayang kepada istri sampai akhir hayat. Betul Bu? Ibu lamun disayang ku ceroge nepi ke akhir hayat atoh teh. Pak atoh. Berajar panganten mah baheula leungeun ibu ku salaki dikekeupul mun ulah lepas. Lepas seeutik dalam resang bergedeblu gerak-gerak salaki meuni cacadelan eule eubis. But geubis meuni eubis ditahudang ditagugah uah. Tuh ayeuna geus kolot loba anak loba incu leumpang jeung salaki gedeblug gerak-gerak gumah cek salaki bolor sakamana tah. Baheula meuni uah. Dampingi istri yang akan melahirkan. Di sini ada tugas dari Nabi Pak. Ketika Sina Hasan cucunya Rasulullah dan Sina Husain lahir, Nabi anu ngadanan cepil paling kanan Hasan dan Husain. Nabi anu ngaikomahan cepil Sina Hasan dan Husain nu paling kiri. Rasulullah tak sunnah kerura. Ibu lamun rek ngajuru salaki ngabaturan ibu atoh. Pak atoh cenah. Minimal salaki bisa mantuan ngadoa. Cenah. Ya ajaran di mana ngahejeun? Ibu mah ngahejeun rek ngaluarkeun anak, salaki ngahejeun rek ngaluarkeun naon? Ayeuna mah panes modern ya Pak ya. Jadi ngalahirkeun teh sok dibantu anak ku bidan ke rumah sakit ayeuna mah. Da baheula mah pan kolot urang boro-boro ngalaman dioperasi di sesar siga ayeuna. Cik si emak teh mama 15 kali ngalahirkeun normal. Diubarana ge cenah kumaha beurang titah ngadiukan lebu panas. Ngapopok jahe jeung panglai, bener. Paling hebat emak dijampe. Nyebutna ge jampe bahasana. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Juri nyingkir setan nyingkah wajurag wajurig wakunta wakunti. Wana wani wau matak wani oge wau. Yukeun borosot lah. Awas ya kaitan jeung akidah ulah percaya kana wajurag wajurig sih enggak ada. Da babahasan kolot urang mah baheula kitu mun ngajar ka anak we abdi sorangan ngalaman ku pun sepuh kapungkur. Ceng, gerapalkeun ku dia tah campe wudu, campe salat, campe nyebut. Padahal eusina mah doa. Salaki balik di sawah datang ka imah ai leungeun alhur tak paculna eueuh. Cek pamajikan Pak eta pacul ka mana? Lolong sugan omisya. Ieu pacul sok tingali. Ih, ka mana pacul ieu? Orang yang berenlengan incok pacul murag teu karasa. Datang ke si abah dengan peperang kedan wae kunaon ieu puguh incok bah pacul murag di mana boa teu karasa. Cek abah dia orang jampe wae. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Incok saboboko dipacok ku hayam jago cok torolong tiup cageun. Duka norolong ka mana bata incok. Lain ku cok torolong awas sih hade. Eta ku audu jeung bismillah nu mujarobna mah eta. Da keyakinan kolot kurang mah gararagah baheula. Sanajan hirup lieu eueuh ragap daya susah kabina-bina usah koreh-koreh cok anak loba teu kacaritakeun kalaparan. Berkah hidupnya. Kenapa? Gaya hidupnya tidak mengada-ngada seperti gaya hidup manusia sekarang. Betul? Panu ayeuna mah maraksakeun ayeuna. Hasil 200.000 balanya hayang 500 atau dicengklak. Ibu-ibu ngalut isuk-isuk sugan trek ngararaji geus dangdan rapi horeng dariuk hanapeun tangkal meni harus saya berjanji. Nepi ka dieu nu kitu nepi astagfirullahaladzim. Bahkan kalau turang ece gabungkur aya bahasa seeutik mahi loba sok aya nyesana leres Pak. Keyakinannya kuat kepada Allah. Tengah peting ibu-ibu nyeri beuteung bebeja ka salaki Pak. Umi nyeri beuteung. Salaki lain istighfar lain maca innalillahi kal kana pak tarang modar.
orang beren salaki bingung Pak Acis tegaduh ke rumah sakit jauh kendaraan teu aya aing ka mana niangan piu bareng geus lila mikir karena ih pan aing teh boga guru di lembur teh aya kiai aya ajengan aya mama kesepuhan sok tutulung kanu butuh tatalang kanu susah rek ganggu penting-penting rek minta ridona we teh ngaganggu ge datang ka mama kiai mama hampura nyuhunkeun piu bareun kamu isi abdi nyari beuteung dasar kiai bager tengah peuting di layanan we ya cenah atosan sakedapnya mama angkat ke kamar ngadamel wapak nulis ayat-ayat sifatina Quran ditulis karena kertas di bulet-bulet jadi sering dicinggir beres di doaan ku kiai cek kiai tah ieu bawa ka ditu balik ka maneh tempelkeun na beuteung pamajikan maneh nu nyarina belah mana maca bismillah 3 kali jeung selawat sing yakin Allah nu nyageurkeun mah ieu mah jalan syariat di kantongan gue salakina bus karena kantong bagi belah kanan balik lompat ka imah datang ka imah hawa buru-buru salah kodok kantong nu dikodok nu belah kiri aya kertas da tadi ngali heula buru-buru mah mana nu nyerina iya pak belah dia ya cek kiai tempelkeun maca bismillah 3 kali jeung selawat beres bismillah jeung selawat ditempelkeun eta kertas cager pamajikan harita keneh cek salakina mama kiai atur nuhun doa kiai dikabul ku Allah pamajikan abdi cager deui salaki rek ganti baju ka kamar ngodok kantong belah kanan wapak ti kiai aya keneh nah ulang salakina ulang ieu kertas naon atuh ditempelkeun na beuteung pamajikan aing nih kertas dari mana mi iya pak coba buka naon eta pas dibuka rekening listrik udah ditempelkeun na artinya apa bukan dengan airnya bukan dengan wapaknya tapi dengan keyakinannya kepada Allah itu Anbiya mursalin keyakinannya hebat kepada Allah Allah berikan mukjizat para wali keyakinannya hebat kepada Allah Allah berikan karamah para ulama para solihin keyakinannya hebat kuat kepada Allah Allah berikan maunah saciduh metu saucap maca bismillahirrahmanirrahim mungkul tiupkeun kana cai inumkeun kana gering cager lain ku cairna lain ku wapakna lain ku obatna tapi ku keyakinannya kepada Allah la syafi'a illallah teu aya nu bisa nyageurkeun iwal ti Gusti Allah jamaah yang dimuliakan Allah eta abah beureung incuna gering datang isuk-isuk ke anakna nanyakeun mana ijo aing itu mah di kamar pas mukakeun patok kamar incuna kena setip demam tinggi budak teh kejang koko soda eta ngajampe incu meureun hawa buru-buru panik poho bismillah na teu dibaca mursia mursitu umursia ngan sakitu maot incuna da eta bismillah na nu mujarrada teu dibaca maka wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin urang ibadah ka Gusti Allah harus sampai datang al yakin sebagian ulama ahli tafsir memaknai kalimat al yakin diisi dengan al maut hartosna hirupkan dalam dunia wajib ibadah ka Allah subhanahu makanya cek Sunan Kalijaga mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane yuk sorak-sorak hore mumpung Allah masih hidupkan kita Allah masih sehatkan kita gunakan nikmat hidup dan sehat ini untuk beribadah kepada Allah jangan dinanti-nanti takut keburu mat ulah diengke-engke takut keburu jadi bang jangan dientar-entar takut keburu mat mumpung sehat mumpung hirup maka di satu hadis yang diriwayatkan Imam Abu Hurairah radhiyallahu an Nabi pernah bersabda inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi yang terakhirnya au shadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi Rasulullah talhaqu min ba'dil mauti sedekah jariah amal kebaikan apapun yang bagus itu ketika masih hidup ketika masih sehat eta nu alus macam Rasulullah ulah nungguan kenges maut ulah nungguan kenges kolot mempengker dihirupkeun keneh mempengker disehatkeun keneh ku Allah talhaqu bi ba'dil mauti kakara ke maut nyambung pahalana nuturkeun amin ya rabbal ibu-ibu dimautkeun ku Allah
pas asup ke alam kubur, Bu, di jero kubur poek tuh Bu. Aduh pengalaman ya. Pas dihirup eta ibu-ibu di jero kubur ceng ibu ieu poek amat aing di mana ieu? Can sadar aya di jero kubur. Asa aing tadi keur dahar jeung salaki aing, rupana maotna kaselak. Kabuhulan. Pas ningali awak ngarampak kana ieu bae kapasan kana beungeut loba kapasan, ieu aing di mana ieu? Nyabak kaluhur tanah kagigir ka handap nih ieu aya awi sagala. Mulai tercium bau tanah, bau lumpur. Disitulah amal kebaikan kita akan hadir jadi teman sejati kita. Mana? Bacaan Al-Quran, sedekah, itu di alam kubur akan diberikan oleh Allah. Sholat bangke di akhirat, umroh haji ke di akhirat, puasa ke di akhirat. Tapi bacaan Al-Quran, sedekah kita, pahalanya di jero kubur kan harus dibikin ke Gusti Allah. Amin ya Rabbal. Datang cahaya segede lilin, brai ningali awak mesti dibungkus kain kafan, terhimpit di satu lubang yang sangat sempit. Jangan keberdiri rek diuk sirah mas mantap mantai ke tanah. Ya ini mana ya? Dengan izin Allah kita cahaya bisa ngomong, Bu, tong diceritan di dia percuma mau bisa ngedengin. Emang iya di mana? Anjing bisa di jero kubur. Jaksa jero kubur. Dengekeun tadi luhur suara saha. Suara dari atas akan terang terdengar jelas oleh jenazah dalam kubur. Motor liwat, mobil ngagerung, kadenge ku jenazah, nu ngobrol berisik rame, suara besi kendaraan semua akan terdengar oleh jenazah dalam kubur. Tapi jeritan jenazah di dalam kubur yang di atas manusia tidak ada yang bisa mendengar, ditutup Allah. Eta anakna nu leutik milu ka kuburan nganterkeun jenazah indungna balik ti kuburan, budak digandong ku bapana datang ke tengah jalan merem budak ingetan ka indung, budak diceritan, "Mama!" Cuk ibu geuning eta suara anak aing di luar. Cek eta caya segede lilin bener anak anjeun tuh ke dipangku ku bapana karak balik ti kuburan bieu nganterkeun anjeun. Eta bapana bade ngusapan tongong budak gelis ulah mamah-mamahan wae isukan dia menandai mamah. Allahu Akbar. Cek ibu mun aya hareupeun aing mah teu dicakar salagi bae. Cek eta cahaya kunaon ece make ceurik. Ai anjeun saha bager-bager teuing, anjeun teh salaki abdi. Tuh salaki maneh keur ngagandong anak maneh di jalan. Manehna pernah janji baheula rek sehidup semati, ternyata maneh maot di dieu salaki. Anak segitu lobana digegero hiji acan nemalan, ieu ka mana ieu teh nemalan. Moal bisa geus dikunci ku Allah, geus ditutup ku Allah. Kunaon ece make ceurik. Abdi keur doraka ka salaki. Ai kitu kamari balik gawe teu bawa duit. Terus pas asup ka lawang panto digebrukeun kana sungutna jantowor. Coplok kuntuna dua. Abdi pingsan ayeuna aya di dieu. Oh, ayeuna hayang kumaha? Hayang balik deui ka luhur rek minta hampura ka salaki. Sama ridho Allah keur abdi aya di salaki abdi. 5 menit izinan abdi hayang balik deui hirup di alam dunia. Moal bisa penyesalan di alam kubur tidak ada manfaatnya. Cek eta cahaya kamari rek bager ka salaki rek hormat ka salaki bager hirup keneh. Rek tobat ka Allah kamari keur hirup keneh. Ayeuna waktuna mempertanggungjawabkeun amal perbuatan anjeun. Bapak-bapak keur inghak ceurik di jero kubur. Kunaon mau make ceurik? Tapi jarang sholat. Terus tara milu ngaji. Emang kunaon? Sibuk. Emang naon pagawean? Nguseup. Ayeuna hayang kumaha? Hayang balik deui ka luhur. Rek naon? Rek nguseup deui. Ditincak sama kumaha. Menyesal di alam kubur tidak ada manfaatnya. Makanya bahasa Sunan Kalijaga, mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane, ayo manfaatkan sisa hidup kita ini untuk beribadah kepada Allah. Mudah-mudahan dengan harapan di mana orang dimautkan ku Allah sing husnul khatimah, nyandak iman sareng Islam nu diridhoan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Karena matinya manusia akan terbagi dua. Ada orang yang awalnya baik tapi ujungnya jelek. Ada orang yang awalnya jelek tapi ujungnya baik. Artinya apa? Nanti endingnya cek budak ayeuna mah di finishingnya hidup manusia itu akan seperti apa?
ada yang husnul khotimah, ada yang suul khotimah. Kalau gambaran suul khotimah, punten pangarsa, di Bogor kota ada rumah sakit namanya RSJ. Eta teh singkatan rumah sakit jiwa. Pasiennya jelema garelo. Kalau tanggal 17 Agustus dokter suka bikin hiburan, Pak. Orang gila digiring ke lapangan kita marahin bola. Abdi jeung babaturan harita sok lalajo kadinya. Ningali jelema gelo main bola. Oh, bola seling sungguh tianggul di mereg-mereg lompat ka mana we daekna. Jelema gelo keur main bola, abdi nanya ke dokter, "Pak dokter, ieu kunaon jelema gelo ditah main bola?" Cek dokter, menghibur masyarakat cenah Pak, setahun sekali. Mengbengker aya momen hari memperingati hari kemerdekaan. Oh, gitu. Yang hikmahnya cek dokter anu cager hiji-hijian diberi obat dok tuh kayak tinggalikeun weh cek beres main bola keur ngaresang kene panggil hiji-hiji, "Kamu sini." "Saya Pak." "Iya duduk." Yuk karena dokter molotot ngalikeun dokter. Ku dokter dites, dokter nunjuk kena irung. "Ini apa?" "Pipi Pak." Cek dokter geloken tarik ka tukang di sel. Lebah nu kadua geus diuk hareup dokter. Ku dokter dibalikin pertanyaan, dokter nuju kena pipi. "Ini apa?" "Hidung Pak." Sakit gelo sel deui lupa nu katilu kosna. Cek dokter, "Ini apa?" "Hidung Pak." "Ini apa?" "Ya pipi atuh Pak." "Ini apa?" "Ya mata atuh Pak." Wah, cek dokter cager budak hiji ning sia nyaho, "Ih masuk mikir atuh Pak." "Make naon sia mikir?" "Tah Pak, mikir mah make ieu." Nunjuk kana tarang, cek dokter, "Ieu naon?" "Bujur Pak." Eta suul khotimah teh kitu. Makanya kita sering minta kepada Allah sesering mungkin setiap waktu, hoyong di awal kehidupan kita baik, di tengah kehidupan kita baik, di akhir pun dengan kebaikan, dengan husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rabbal. Makanya ikuti perintah ulama. Ulama-ulama kita, guru-guru kita selalu mengarahkan kita ke jalan yang lurus untuk menuju ridho Allah. Beres lahir budak teh diadanan, di komatan, ini tarbiyah yang kedua dalam Islam dan hikmahnya banyak. Anak gede saeutik ngadengen abah pedung di masjid ngadengen wadan keleuweung, bapak cerita salat ke anak, ibu cerita salat ke anak, tapi anak geus berangkat ke masjid. Siapa orang tua yang tidak bangga melihat anak belum disuruh ibadah sudah berangkat ke tempat ibadah? Amin ya Rabbal. Tidinya akhirna 7 poe disabrak lahir cek Kangjeng Rasul ayyuh sina ismahu, bagus dengaran anak. Tah ala kadar ngawaris ngaran atuh da bisa. Ya semua pasti bisa, hanya bagaimana yang terbaik. Ambil yang terbaik menurut ajaran Islam. Hiji canak tina asmaul kasep saha namina Abdurrahman. Asmaul husna. Ieu nu istri saha? Siti Rahmaniyah. Ini yang satu Abdul Aziz, yang perempuan siapa? Siti Azizah. Itu asmaul husna. Nama malaikat boleh, silakan. Di kita banyak nama Ridwan. Muhammad Ridwan, Muhammad nama nabi kita, Ridwannya nama malaikat penjaga surga. Makanya kita dulu pernah punya wakil presiden namanya Pak Adam Malik. Adam nama nabi, Maliknya nama malaikat. Ibu-ibu atuh geus cenah abdi teh buka anak opat laki kabeh. Geus ngaran malaikat kabeh, Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail. Geus gede budak berangkat gawe kabeh ka Jakarta. 2 bulan kemudian indungna gering ripuh. Bapakna nelpon, gara balik dia, indung dia gering ripuh di imah. Trojol nu pertama datang Ijrail. Bapakna gogorowokan hareupeun lawang pantok, "Mah, Ijrail geus datang." "Aing can hayang pae." Parasana malaikat Ijrail. Hari ngaran nabi mana? Sana geus namina Ibrahim. Ngaran nabi. Ini yang satu Ismail. Kan budak anu Pak punten ngaran sabagus-bagus ti kolot sok digararanti Ibu. Kerletik Ibrahim aing geus gede, sangaran euy Bram. Kerletik Ismail geus gede jadi Michael. Hati-hati, nama yang sudah sesuai dengan aturan agama jangan dirubah lagi, pertahankan sampai akhir hayat kita. Insya harek make bahasa Arab. Nabi boga guru make bahasa Arab ngaranna teh. Sang nabi guruna sana bena Bapak Ustaz Hasanuddin. Oh iya bahasa Arab. Hasan itu bagus, din itu agama. Hanya kalau kita mau pakai nama bahasa Arab, tanya dulu sama guru kita, nggak boleh sembarangan. Karena bahasa Arab itu bahasanya orang Arab. Kita orang Indonesia punya bahasa Indonesia. Kang, abdi bade ngawaris nami, saya teh nami ieu. So ningali, oh nya mangga eta mah sae.
Yo mangara anak pakai bahasa Arab tuh tatanya heula tuh anak ece awewe ngaranna ti bahasa Arab sangarna ce Siti Migropah teu nanyakeun ka Kiai Migropah teh naon aing geus gede karak nanya Kiai emang Migropah naon artina gayung boga anak Siti gayung maka tugas kita fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun kalau kita merasa memang tidak tahu kita lemah tanya sama ulama ngaji sama kiai naros kanu ngartos insya di masjid paling mana pemirsa paling itu biasanya payunan masjid aya jalan naros bro pan masjid aya nama geus alalagreng jalan geus bararagus masjid geus marewah betul bahkan di Kabupaten Bogor di kantor Pemda aya masjid namanya Baitul Faizin Pak itu saking mewahnya kalau kita mau wudhu bu nggak usah bukain keran tenan dengan orang lureun keran cor bijil cai sorangan mereka asup ke jero masjid teu kudu bukakeun gerenel panto yang harapan panto masjid songok muka sorangan agi-agi rek salat subuh meureun datang ka dinya sorangan culak cileuk eueuh jelema yang harapan panto nyorolok sorangan kaget balik deui cek anakna abah mun make balik deui bung aing salat di masjid masjid loba jurigan aya mah kunaon dipantona nyorolok sorangan saking mewahnya masjid sekarang tapi yang disayangkan kata Nabi wa masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda nanti akan datang satu masa kepada umatku di mana mereka bangun masjid pagede-gede pemewah-mewah pagreng-agreng isinya penuh tapi kosong dari hidayah Allah sakalina loba nu salatna tapi salatna loba nu diterima ku Allah kenapa banyak yang salat tidak pakai ilmunya dulu Nauzubillahimin makanya kita diwajibkan diperlukan untuk thalabul ilmi mencari ilmu Allah subhanahu wa ta'ala doakan guru-guru orang sing diparanjangkeun umurna sing disehatkeun jasmani rohanina amin ya rabbal harapan masjid aya jalan pas kadang adzan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar aki-aki ngadenge adzan buru-buru berangkat ke masjid akhirnya ke masjid nyebrang jalan ningali motor sing suliwar cek aki-aki aing ngiraha nyabrang pas rehe lumpat buru-buru nyebrang jalan kacapean tungkul sisi jalan badinya kelang tuur da cangkel di torojol budak ngora dibulah ditu ningali aki-aki pedah tungkul wae cek budak ngora siga nama aki-aki kerbingungan balik sholat rek nyebrang teu disalin batur karak beres nyebrang cek budak ngora di dieu aing kudu ibadah tulungan ku aing aki-aki datang disampeurkeun teu ditanya heula gerowok ditewak bisa berangkeun ya kira-kira aki-aki nganuhunkeun abang-abang dinyerekeun ngangkatkeun samping bari molotot nyarekan budak ngora anggur sia goblok aing kunaon bisa berangkeun budak ngora teu narima dicarekan ku aki-aki aki-aki teu tahu diri batur mabah di mana-mana ge ditulungan nganuhunkeun abah molotot bari nyarekan abah keur lupa masalahnya anggur sia goblok salah uing nampan uing ngulungan apa aing ngulungan sia nyiksa ka aing ini hara rese hayang nyabrang geus nyabrang kunaon ku sia disabrangkeun baru terpikir oleh anak muda yo atuh aing salah atuh abah lain ngomong kita tadi mengrek ngomong aing keur cicing di panggu ku sia abah sabrangkeun deui nya mong aing bisa sorangan ini akibat tidak bertanya seperti itu. Kita mau berangkat ibadah haji, mau berangkat umroh, diundang dulu sama KBIH, sama yayasan. Di kecamatan ada pos bensiknya, pos pembinaan manasik haji. Diajarkan oleh guru-guru kita yang mulia. Dari mulai rukun hajina, wajib hajina, naon diharam kenon temenang, kabeh diajarkan dulu supaya ibadah haji lurus. Akhirnya pulang dari ibadah haji, ayah harapan biar ibadah hajinya diterima Allah. Amin. Sedangkan orang yang hajinya mabrur, yang hajinya makbul, laisa lahu jazaun illal jannah, tidak ada balasan kecuali surga. Rekumaha teu menang surga na tuh. Di Mekah mada teu di Masjidil Haram kurang sakali salat di ditu, lamun di Salimah di dieu salat timbangan pahala itu kudu 100.000 kali salat.
Makanya tahun kamari aya jamaah haji balik ibadah haji mungun sholat deui datang ka imah. Kang haji ya balik ibadah haji kun jadi tara sholat pan aing sabulan di Mekah ceuk kiai ge sakali sholat di ditu sarua jeung 100.000 kali sholat di urang matak aing nepi ka maot teu kudu sholat deui. Allah karim subhanallah. Datang bulan Ramadan sholat taraweh 4 jam Pak di ditu di urang mah setengah 9 geus bubar leres. Di ditu mah jam 9 karak mulai bubar jam 1. Kunaon si lama amat ceuk ibu teman kesal jam 1 peuting. Imam di sana satu malam diharuskan mengkhotamkan 1 juz Al-Qur'an. Sapeuting sajuz. 30 malam 30 juz khotam Al-Qur'an dibaca dalam salat sunah tarawih. Tuh di Salimah hayang nyaho isukan umumkeun ku DKM. Masyarakat masjid di Kampung Salimah Ramadan ayeuna taraweh bubarna jam 1 peuting. Kamar masjid moal kira-kira. Urang mah ulah taraweh sampai jam 1 rek taraweh teh sok ngarintip heula saha imam deui. Mun imam nu qolat teh sing jarep bae ditegang qolat. Lila ya urusna lila ya. Ciri kurang sabar. Ya Allah karim subhanallah. Imam Syabdul Rahman As-Sudais Pak lamun ngimaman jam 1 kerak bubar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Di malam 30 imam selesai mengkhatamkan Al-Quran, rukuk i'tidal, baca doa khatmil Qurannya setengah 2 bubar, jam 2 sampai ke hotel, sare jam 3 geus sarudang deui rek berjamaah salat subuh. Satu malam tidurnya hanya 1 jam. Makanya adzan subuh di Mekah mah aslahna panjang naumna pendek. As-salatu khairum minan naum. Sedikit naumnya, pendek. Sebab sarena sakit deui. Di urang hati balik aslahna pendek naumna panjang. As-salatu khairum minan naum. Aya genep meter mah beda imbang lila sarena diurang di batan salatna leres diudangkeun ku pamajikan teh manehara rese Kang subuh hudang tuh bedug di masjid. Oh bedug mah di masjid semut ngajawab mata peureum hudang mah henteu batur geus bubar ti masjid ibu beres wudu salaki diudangkeun Pak batur geus bubar tuh tinggalin isukan gaya keneh. Orang kalau tipis iman kan begitu Pak, selalu malas cari alasan. Naudzubillah min kita kuhul meureun ibu-ibu udangkeun salaki teu hudang buru-buru make mukena nyokos sajadah diamparkeun hareupeun salaki nu keur kerek. Niatna meuli kenceng usolli ala hadzal mayyit. Lupa salaki. Aing geus salatkeun ku babajikan. Nah, umat Nabi Muhammad seperti itu. Ayo dengan memperingati di Isra dan dimi'rajkannya Rasulullah nomor kahiji, mudah-mudahan sing timbul kembali ruhul ibadah urang ka Gusti Allah. Semangat menjalankan ibadah ka Gusti Allah. Amin. Ya Allah ya Rabbal aki urang baheula salat musolah lagi butut tihang make awi luhur make hadeup higir make bilik handap lagi talupuh awi menang melahan balik salat teh careurik datang ka imah abah siap balik sholatul make ceurik aing kejepet di mushola orang keur diuk di antara 2 sujud meureun talupuh muka didukan ku jelema loba nu si abah geus lair nyompor sikeun hiji ka handap ai imam mudang Allahu akbar abah telat udangna talupuh rapat manten ih aing kejepet apa kapokeun teu salat deui maaf di situ timbulnya terlihat ruhul ibadah orang tua kita cek si emak bah geus teuing salatna di imah bae di jalan loba Belanda
Abah besi ditembak. Cek siapa kumaha? Jor teuing, los teuing, aing ditembak ku Belanda. Tujuan aing rek ibadah ke Allah, syahid aing. Tuh. Kenapa? Semangat ibadahnya tinggi. Subhan. Makanya tarawih aki-aki mungan tinggalin ku imam. Imam budak ngora, Allahu Akbar, Fatihah disalapaskeun 20 rakaat tambah witir 3,5 jam beres. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mending dimaminkan itu mah min. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Aki-aki culak cileuk. Lagi-lagi tengah sujud deui, sujud deui. Aing can sarokat rokat aja. Ini katincak mukenara di tukang meni muter-muter. Menang 10 rakaat beureun lieur aki-aki pas ruku jungkal pingsan. Gotong budak ngora bawa keluar di masjid asupkeun ka jero bedung. Bubar tarawih ulang-ulang aki-aki di jero bedung poek amat. Areum lampu apa ieu? Batur di jero bedung. Dengan istiqomah ibadah orang tua kita sehingga timbul ruhul jihad, siap membela NKRI, siap membela agama Allah walaupun nyawa taruhannya. Tidak sedikit umat Islam sedang sholat di masjid dibantai ku Belanda, ratusan umat Islam meninggal di mushola semuanya. Ini makanya ada sholat siddatul khauf dalam keadaan yang sangat takut, keadaan yang sangat tidak kondusif. Nabi atur salatnya. Dalam ilmu fikih oleh ulama-ulama kita sudah dijelaskan. Ini untuk keamanan umat. Maka kita kembali kepada ajaran Rasulullah. Jangan sampai Islam tinggal nama, Al-Quran tinggal tulisan, masjid ramai penuh tapi kosong dari hidayah Allah. Yang terakhir, wa ulama'uhum syarru man tahta adimi sama min indihim takhrujul fitanu wa fihim ta'ud. Akan muncul nanti kata Nabi satu masa menimpa umatku di mana yang disebut para ulama, orang-orang yang disebut ahli ilmu, mereka adalah orang-orang paling jelek di kolong langit. Min indihim takhrujul fitan, yang diajarkan dari mulutnya bukan ajaran agama Allah tapi fitnah, kesesatan dan adu domba. Wa fihim ta'ud, dan fitnah itu akan dikembalikan kepada ulama tersebut, yang dinamakan ulama tersebut. Naudzubillahi min. Maka ulama-ulama yang lurus mereka tidak akan mau mengadu domba umat. Mereka akan tetap menjaga kesatuan dan persatuan umat. Bagaimana caranya sebuah umat bersatu? Kalau yang namanya ulama, yang namanya imam saja sudah bentrok di atas, sudah ribut, bagaimana umatnya mau mencontoh siapa? Betul. Makanya Nabi contohkan akhlak yang mulia. Maaf ibu bapak yang dimuliakan Allah, Rasulullah ada hilimnya yang sangat besar di dalam hati Nabi. Kanyaah, kadedeh, lemah lembut, sabarnya Nabi. Bukan hanya cinta kepada umatnya. Ada orang Yahudi buta. Setiap hari orang Yahudi duduk di pinggir jalan. Nabi lewat, Nabi bawa makanan. Kata Nabi bagaimana? Langsung disuapin ke orang Yahudi. Orang Yahudi dihuapan mau pandangan Rasulullah. Setiap hari seperti itu. Satu saat ketika Nabi sudah meninggal dunia, sahabat hayang nurutan, bawa kadaharan, dihuapan ke sahabat. Belum sampai ke mulutnya, orang Yahudi sudah bilang, ini bukan tangan yang biasa nyuapin saya. Kata sahabat, kamu tahu yang suka nyuapin kamu siapa setiap hari? Saya kan buta, saya nggak tahu. Boleh saya tanya? Silakan. Siapa orang yang paling kamu benci? Langsung orang Yahudi yang buta ngejawab, Muhammad bin Abdullah. Kalau mata saya tidak buta, kalau saya melek, saya kejar tuh Muhammad, saya bunuh tuh Muhammad, saking bencinya kepada Islam dan kepada Muhammad. Baru dikasih tahu sama sahabat, kamu tahu siapa orang yang nyuapin kamu setiap hari? Saya nggak tahu siapa. Namanya Muhammad bin Abdullah, orang yang paling kamu benci. Masuk Islam tuh orang Yahudi dengan akhlaknya Rasulullah yang sangat mulia. Alhamdulillah. Subhan. Orang tua kalau sudah menjadi uswatun hasanah ke anak, bukan cuma nyuruh, sholat. Budak sieun lompat ke masjid, datang ke masjid rek sholat culak ciluk di barisan hareup ka tukang dengan bapana eueuh.
udah lain sholat balik dari ka imah, datang ka imah bapana kercam peluwe harapan TV barinya ngarepan kopi jeung kulub hui aing teh budak diuk ieu bapana sia teh abad geus balik deui bapak kita sholat dibalikin sama anak. Naudzubillah. Amin. Mungkin yang baik seperti ini, ada anak bertanya pada ayahnya, meme sare di peuting, Pak, sholat subuh kos kumasi Pak? Cek bapak nake subuh digugahkeun ku bapak. Bapak belum kasih jawaban kepada anak. Rep tibra. Kadang nu tarakim di masjid. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin ya Rasulullah. Anaknya udang kan, udang dikandong dibawa ke masjid, selesai wudhu pakaikan sampingna, pakaikan acukna, pakaikan pecina, masuk ke masjid. Imam nangtung di pangimbaran, bapak tukangan imam, anak igireun bapak cek imam Allahu Akbar, bapak takbir Allahu Akbar, eta anak bari nunutan ngalikeun bapana Allah aban ruku i'tidal sujud ucapan salam zikir doa. Semua gerak ibadah kita diikuti oleh anak kita. Uih dikandong deh dibawa uih ke bumi, karompokna, ke imahna, datang ke imah baru bapak jawab pertanyaan anak. Kaset, nuker penting ditoroskan ku ajen sholat subuh. Dia tah dilaksanakan ku orang. Itu dakwahnya bilhal. Langsung memberikan contoh yang baik kepada anak. Cocok cium tangan kacaroge. Alhamdulillah. Ageng pahalana. Sarua jeung nyium hajar aswad. Komo lamun leungeun salakina hideung mah mirip jeung hajar aswad. Dicium bibir suami, ibu dapat pahala sarua jeung sedekah kuda 140 kuda, dua belah bibir salaki dicium ku ibu 280 kuda disedekahkeun, kalikeun hiji kuda 15 juta Pak, 4 miliar 200 juta rupiah. Makanya salaki wih di mana-mana ibu dangdan sing rapi, tong sok caricing wae, dadahan salaki Pak, kuda Pak kuda. Salakina hayangan pipi aing cenah. Ya ibu ayat cai tuh meni tilu iya 3 botol, iya aqua 2 botol, iya ayat tuh adem sari. Ibu ulah nukia, ulah cai sabotol aqua, sagelas cai disuguhkeun ka ceroge ibu. Ibu menang pahala sarua jeung ngalaksanakeun salat sunnah 200 rakaat. Alhamdulillah. Cek si mah di tukang mamang geus kolot hayang 2000 rakaat rek dibawa jeung emerna. Eta mah di Banjur salakina urang. Ya, malam Jumaah disebut lagi malam sunnah. Ayeuna malam naon ya? Malam Senin. Malam sunnah, malam Jumat. Baca selawat besar pahalanya, baca surah Al-Muluk, baca surah Yasin. Mengerjakan amal kebaikan ada di fadhailul amal. Fadilah amal. Malam Jumat itu dilipat gandakan oleh Allah. Bahkan suami yang punya istri, istri yang punya suami, lamun jima di malam Jumat pahalana beda jeung malam-malam anu sejen. Sarua jeung maehan Yahudi 70 Yahudi. Urang Pak lamun hayang perang jeung Yahudi kudu berangkat ke Palestina. Perang jeung Israel. Kadang-kadang katembak manteng. Geus nu can berangkat ka ditu, ibu beres salat Isya dangdan sing rapih di imah. Bapak uih salat Isya, teuing ibu hareupeun anake tawaran salaki. Pak, rek maehan Yahudi moal. Cek salakina hayu mah siap. Paling anakna ngomong kieu, bapak aing rek perang. Sudah teh ka Palestina, horeng ka kamar duaan. Setar jam 9, jungkal 70 Yahudi pararae. Meme subuh salaki ngahudang gede mah hudang atuh. Rek naon di Pak? Nyekekan Yahudi deui yuk. Cek pamajikan mikir bapak sia tadi can dikubur kabeh. 70 atau Yahudi nah banyak pahala. Makanya umat Nabi Muhammad walaupun hidup di dunianya tidak terlalu lama seperti umat-umat terdahulu, tapi insya Allah ketika amal ibadahnya didasari dengan ilmu, dibarengi dengan sabar, keyakinannya kuat kepada Allah, terakhir tawakal ala Allah, pasrah diri kepada Allah Subhanahu wa taala setelah memaksimalkan ikhtiar. Ai sok ngaji mah ka kiai, sok nanya ke ulama, sok naros ka nu ngartos, lebah ibadah orang ada kekurangan dan kesalahannya, insya Allah ku Allah bakal dihampura jeung aya harapan ibadah orang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala,
Barangkali itu saja yang bisa sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf yang seluas-luasnya. Mudah-mudahan sebenyereun sing aya manfaat, sing aya barokahna. Dina lebah kalepatanana ti kabupaten Simkuring hoyong dihapunten ku saudara. Bade ngabura ka abdi bade? Alhamdulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya dzal jalali wal ikram. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ya mujibas sa'ilin, ya Rahman, ya Rahim, ya Latif, ya wasi'al maghfirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha hajja wal umrah fi lutfin wa afiyatin wa salamatin wa bulughil maram wa ala sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ighfir lana ya Allah dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa syekhina wa masyayikhina wa asatidina wa muallimina wa li ikhwanina wa li qurbatina wa li azwajina wa li dzurriyyatina wa liman ta'allaqu bina wa liman ahsana ilaina wa dzunuba jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina wa nas'alukal afwa wal afiyata wal mu'afata daimata fid dunya wad dunya wal akhirah. Allahumma tawil umurana wa sahhi ajsadana waqdi jami hajatina ya Allah. Iqdi jami hajatina ya Allah. Iqdi jami hajatina ya Allah min hawaiji dunya wal akhirah. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadza dhanban illa ghafartah wa la 'aiban illa satartah wa la dainan illa akhzaitah wa la maridan illa syafaitah wa la hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaitaha fayassartaha fayassir umurana umur dunya wal akhirah. Allahumma lakal hamdu syukra ya Allah. Allahumma lakal hamdu syukra ya Allah. Allahumma lakal hamdu syukra ya Allah. Walakal manufad dan terbuna haqqa ya Allah. Antarabuna haqqa ya Allah. Antarabuna haqqa ya Allah. Wa nahnu abiduka niko wa anta lam tazali zalika ahla. Allahumma ya muyassira kulli asir wa ya jabira kulli kasir wa ya sahiba kulli farid wa ya mughniya kulli faqir wa ya muqawwiya kulli du'aif wa ya ma'mana kulli makhid. Yassir alaina ya Allah kulla asir. Yassir alaina ya Allah kulla asir. Yassir alaina ya Allah kulla asir. Fatayassirul asir alaika yassir. Allahumma ya man la yahtaju ilal baini wa tafsir hajatuna ya Allah. Hajatuna ya Allah. Hajatuna ya Allah. Ilaika katsiru wa anta alimun biha wa basir. Allahumma inna nakhafu minka wa nakhafu man yakhafu minka. Najjina mimman la yakhafu minka bihurmati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khrusna bi anika allati la tanam wa qulubna bika nabika alladhi la yuram warhamna bi qudratika alaina fala tuhlikuna wa anta rajauna bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika bi wajhikal karim wa ismikal azim minal kufri wal faqri wa na'udzubika min jahdil bala wa darkis syaqa wa su'il qada wa syamatatil ada wa na'udzubika min ilmin la yanfa wa qalbin la yahsha wa ainin la tadma wa nafsin la tashba wa du'ain la yusma wa amanin la yurfa wa na'udzubika minal ajzi wal kasal wa na'udzubika minal jubni wal bukhli wa na'udzubika min ghalabatid daini wa qahri rijal. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ya Allah atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Adana Allah wa qiyamat ajma'in bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.